Kru Dapur. Kru Dapur. Kru Dapur silakan. Budaya Kota Sumedang. Seni Banggrek Kuda Rengko. Direrenceng di payungan, sorata rompet genggam, sinden ngewi ngahalang. Anu mana urang dapur sayang, urang dapur mangga ah. Suka bunga susurakan, kuda moyek bisa ngigel etak urang dapur. Bareka dari urang dapur anu bager ase. Sarang saha cara ieu teh mi? Urang dapur nu kasaha ieu bapak saha? Ieu bapak saha ieu? Daya namian bapak ieu bapak saha? Abah Satria. Abah Satria. Abah Satria. Keluarga besar hajat mangga. Abah Satria nu mana? Seni banggrek kuda renggo Abah Satria. Kedali di ceka nu ngarah budak sunatan. Kuda menang adang danan. Menang adang danan kuda. Kru lintas, kru lintas. Susurakan. Ayo. Suka bunga susurakan. Tacan nyawernya kru lintas. Kru lintas kumaha ieu. Arijal. Arijal. Arijal yang punya lintas. Aebot, aebot. Aebot. Aharis. Eh nyolong cong bae. Terima kasih lintas. Atur nuhun. Devin mana Devin? Kru Devin, kru Devin. Kru Devin, Devin, Devin. Cemon, cemon. Terima kasih Ari, Ari Jalintas. Ambi gaduh kabuku anya. Mual eleh kunuti payu. Kunuti payu jatuh agen. Ayah tajak pun agen. Sampai dasar 11-12 yang saha itu teh aku nama si bujangan ambil aku atas limpitan anak dua dua kali benang kenal lelaki buaya gara-gara gempeng kagoda Abah Satria anu bager anu bager Abah Satria dua kali Kru Devin. Kru Devin. Admin Devin, ayo admin Devin. Ada admin Devin, admin Devin, admin Devin. Krunya Queen Wedding, Queen Wedding. Jauh anjir datang deh. Alah.